Supaya urang ngeunaheun menghadapi maut, ngeunaheun menghadapi kubur, ulah eureun-eureun maca tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Memeh sare maca surat Tabarak. Hanggeus datang ka tamat. Boh cenah kiai teh mah. Lain bantrak-bantrakeun tuh maca surat Tabarok mah. Aduh. Lamun henteu maca surat Tabarok, macana maca bismillah bae 1000. Tuh sia mah hese aing pagahan. Maca kulhu gitu, kulhu heula, kulhu 1000 memehe. Atawa bismillah 1000. Emang dasar kemarin pijoreun malakal maut nya. Geus gideg bae cenah. Atawa cara Kangjeng Nabi bae maca kulhu 3, falak 1, nas 1, tiupkeun ka dieu. Usapkeun ka awak kabeh. Hiji dijaga awak urang, urang keur sare kan teu nyaho. Aya bayongbong besi asup ka ceuli, aya sireum besi asup ka ceuli. Nya aya WA asup ka ceuli. Nah, iya kan sarua leuwih jahat tibatan sireum WA mah eta. Sireum omah karayap karawat bisa ditepak WA mah kan. Waduh, tatadina tunduk ge jadi henteu kan. Masya Allah, bibirna doang yang teu kuat ieu kering. Aduh, deres barakena mah geus kolot goblok, Masya Allah. Nah, eta kan kos kitu teh coba. Atawa lamun aya Ki Fudoli mah azanan pun. Heuh, ceulina azanan. Nu diazanan bener, nu ngazananan ke teu bener. Azanan, ya Allah ya Rabb. Ulah ulah disepelekeun ya. Urang geus bakal maot ya. Tabarok, mun bisa tambah waqiah, mun bisa mah deui cara Imam Ghazali, surat Kahfi jeung surat Yasin moal kaburu hees. Itu moal kaburu hees sama kos itu. Imam Ghazali mah surat Kahfi, kemudian surat Yasin, Tabarok, Waqiah, karakul 1000, Masya Allah. Nu mantak thoriqoh dari berbagai thoriqoh loba anu ngamalkeun di dunia, hiji doang thoriqoh Ghazaliyah nu carang. Sebab fullnya nama 24 jam teh eueuh rehat. Eueuh rehat ditinggali ku urang dina thoriqoh Ghazaliyah deuk saha ye si anu neruskeun anak. Eueuh rehat sama sekali. Qadiriyah masih enteng, Naqsabandiyah gitu keneh. Qadiriyah wa Naqsabandiyah nu aya di Indonesia masih, Rifaiyah ge masih, Utsmaniyah gitu keneh, Khalidiyah masih keneh. Tapi lamun urang ningal rangkaian Ghazaliyah, ya Allah, Endek sarena ge surat Kahfi, Yasin 3 kali, Waqiah, Tabarok, Kulhu 1000, Bismillah 1000. Endek iraha heesna. Endek iraha heesna. Tuh kan? Kan ai Qadiriyah mah gampang, saeutik cenah mah. Sare biasa bae, ke hudang ke beuting, mandi wudu. Nah, paling ge zikir we salat 2 rakaat zikir. Hees deui gampang. Tetapi Ghazaliyah mah pohara. Hese eta mah geus bae eta mah nya lamun teu bisa maca surat Tabarok, kulhu 1000 teu bisa keneh, bismillah 1000 teu bisa, kulhu bae 3 paling ringan di Kangjeng Nabi sakali deui, kulhu na 3, falak na 1, nas na 1, Fatihah 1. Tiupkeun ka leungeun dua. Terus pusat karak sare. Insya Allah hiji sakarat nang ke babari, nomor kedua ke di jero kuburan anak aya nu mangjawab. Urang maot, sanggeus maot terus dikubur, geus dikubur talqin. Begitu talqin la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumitu wa hayyun daimun la yamutu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir, kullu nafsin dha'iqatul maut. Cek Imam Subki didinya orang hudang. Hudang langsung nyekel ieu, oh maot. Bentak. Oh, tatap. Innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Dium. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Urangna di jero kubur nu maca talqin di luhur maha kawasa Allah kadenge. Urang mun masih keneh hirup boro-boro urang di jero tanah, di kamar, di kamar aya jelema jojoakan teu kadenge. Tapi geus maot, urang geus aya di alam barzah, urangna di jero kubur, nu talkin di luhur kadenge. Mun teu percaya geura paeh ge. Coba ge. Kita aja begitu langsung. Idza sa'alaka marbuka wa man nabiyuka, ngadengekeun, memperhatikan sampai selesai. Beres, baralik nu ngubur datang, memeh datang malaikat Munkar Nakir, malaikat amal heula datang. Masya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Urang nanya ya nu maot teh, ieu saha ya? Ieu babaturan ente waktu di dunia. Ih, jasar henteu boga batur kasep kieu. Ieu mah kasep amat. Ih, ieu geus tenang bae. Engke heula heula, ieu saha? Ieu teh salat lima waktu, puasa Senin Kemis, samping Ramadan, sodakoh Rajab jeung sajabana, tahajud, duha dihijikeun jadi kula. Ieu teh malaikat rahmat ngaranna, amal teh geus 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 tenang. Pokona kieu bae ente mah, tenang we, sakedeung di bakal aya malaikat Munkar Nakir nanya, kula nu ngajawab, ente tenang. Masya Allah, keur meujeuhna di jero kubur kos kitu, urang aya nu ngabubungah deuk kumaha teu ngeunah. Ngeunah. Datang walaka malaikat Munkar Nakir deuk nanya teh nyana geus aya. Munkar Nakir di hulueun nyana geus aya. Munkar Nakir di tengah nyana geus aya. Munkar Nakir di suku nyana geus aya. Bahkan mun urang maca surat Tabarok, surat Tabarok na ge misah jadi malaikat khusus. Begitu nanya, deuk nanya, ya saha cek malaikat Munkar Nakir? Satpam. Satpam. Ulah wani-wani nanya. Ye, kalang dada. Ya Allah, nu ngajawab Tabarok. Alhamdulillah kok susuk maca bae sia. Ngeunah bae. Potongan nya mah kos kitu. Iya kari. Tabarok. Ya Allah ya Rabb. Lah carita tentang di jero kubur kabeneran jelema nu jore salat tara, zakat kitu keneh dan lain-lain sebagainya, amalnya dihijikeun, mabok, zina, judi, main remi, naon deui teh batur remi teh tuh, domino, naon deui, eh cepet, naon deui, eh cepet cepet sebutan bae menyebut bandar meureun ya. Ya Allah ya Rabb. Begitu poek di jero kuburan, bayangkeun nu tadi makan cak dimantak doana ge eta Kangjeng Nabi, ya Allah ausi madkhalahu dan lain-lain sebagainya. Nah, iya begitu poek jol jelema nu kos kitu aya remeng-remeng remeng-remeng rada kadeuleu mah. Ieu saha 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 ke ieu saha, ieu jore amat, eh ieu batur sia. Asana kula teu boga babaturan kos kieu, paling jore ge Haji Pendi, kok ieu mah jore amat ya sia, ieu batur sia. Batur di mana aja kula mah teu boga batur kos. Ah, salat sia henteu aing, puasa henteu aing, zakat henteu aing, sedekah tilok aing, haji henteu aing. Tah amal-amal sia ya mabok ya zina ya judi dijadikeun aing. Sakedeung deui sia bakal aya malaikat Munkar Nakir mawa pentungan sia, aing mah teu tanggung jawab, rasakeun ku sia. Bayangkeun ku urang, Masya Allah kan. Nah iyalah, hati-hati urang bakal jasa seperti eta malam ieu sugan jadi itibar ka urang. Hati-hati sih hade, urang bakal menghadapi maut, amal urang bakal dibuktikan ku Gusti Allah, bakal jadi batur urang sakumaha anu dijelas-jelaskeun yatba'ul mait salasah. Hiji amal, nomor kedua na dunia, nomor katilu na ahli, nu dua indit balik, nu hiji jadi batur urang terus be ini miti asup ka kubur, datang ka terus ngebaturan urang ka mahsyar terus, timbang amal batur urang terus bae nutur-nutur urang bae nu eta. Bisa dibayangkan ku urang lamun batur urang joreng terus nu nutur urang bae, mana teuing isina, mana teuing sieuna, mana teuing ah. Mulai ti ayeuna urang rada dibuka mata hate urang, mumpung aya keneh waktu sing hade nya, urang ngenali ka Gusti Allah ku cara urang guguru ka nu geus nyaho ka Gusti Allah. Urang baca sholawat ku guru kanu geus bisa maca sholawat. Urang salat ku guru kanu geus bisa salat. Urang endek zakat ku guru kanu geus bisa zakat. Aya aturan-aturanana supaya urang maot aya dina ngalaksanakeun syariah tur ikhlas, intina urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebagai gambaran ti mimiti malakal maut tadi datang kanu soleh, datang kanu toleh, berikut anu kafir sing ada diri urang. Kemudian di jero kubur bakal aya malaikat amal, mun bagus ngarana malaikat rahmat, mun jore ngarana malaikat malaikat azab. Sing hade ieu di jero kuburan urang nu bakal maturan urang saha. Nah, malam ieu urang tujuhna Ibu Haji anu sakumaha geus maklum kabehan, tanda kehadiran jelema ribuan ieu adalah undangan ruhna, lain sembarangan. Sebab jelema diundang ge lamun teu nyambung rohna mah moal. Lamun kula nyaritakeun tentang seputar ruh, kula tim miti hadiah tadi geus rada lain deui, aya naon jeung kula ieu tah geus moal panjang-panjang dicaritakeunana. Nah, ieu undangan daripada ruh Ibu Haji, alhamdulillah. Nah, haja-haja coba urang undang saha bae, lamun teu nyambung rohna tek tek ceuli datang datang ka daek daratang bae. Lain sembarangan urusan berkat, lain sembarangan urusan dahar, lain sembarangan urusan ceramah, tapi urusan ruh Ibu Hajina anu terbukti kuari urang kaondang ku anjeunna, kulangan sakadar nyambung lidah ti anjeunna sampaikeun bejakeun tadi kubur teh seperti eta. Seakan-akan kula teh ieu teh nyaritakeun Ibu Haji, bejakeun ka umat, bejakeun ka keluarga, bejakeun ka tetangga kabehan, paeh teh tah seperti eta. Sing hade ya urang. Nah, lobakeun tobat ka Gusti Allah. Anu pernah mabok, naudzubillah min dzalik, tobatan ya Allah ya Rabbi. Geusan kuari mah ti mimiti ayeuna geus moal mabok deui. Teu boga duit ongkoh. Ulah kos kitu. Aslikeun tobatna, Masya Allah. Heuh. Siapa biasa sok bawa awewe di ditu teh di kali naon karena Kalimalang. Siapa sok ka Kalimalang eta tanggung jawab bupati eta berikut RT RT mah. Atuh Cikarang mah cukup jang siksaeun urang Cikarang aya Kalimalang bae ge. Eta teh urang Tangerang pindah ka dieu sebenarnya mah. Dah, sia biasa mah orang Kalimalang ku mah henteu. Kumaha atuh? Emang kunaon? Selalu leuleus kieu deuk kumaha. Teu jadi tobat mah aku kitu. Tobat aslina sehat boga duit tapi teu hayang. Sobat boga duit kemudian sehat tapi urangna embung sieun ka Allah. Eta karak bener-bener tobat. Panjang urang mun cerita tobat ieu mah geus bae lobakeun istighfar, eureunnan maksiat ka Gusti Allah. Komo ayeuna musim lockdown kieu maning lockdown sorangan. Nurutan cara ahli-ahli Allah, ahli Allah mah cicing di kamar sorangan we tanpa dititah ku pemerintah. Lockdown aing coba sorangan ya. Ngahajakeun coba urang maca Quran coba sapeting hatam tah ieu. Coba kunaon di hareupeun TV aing kuat coba maca Quran ya. Heuh kakerlekan. Kakarak dua ayat heula ayeuna ge geus aya sajengkal mah. Ya Allah ya Rabb, aneh. Urang keur tunduh tah maca Quran, kaluar deui leuleuh TV cenghar deui. Cenghar, kok baju eaan mah. Cenghar jasa. Asup deui ka kamar maca Quran deui, paeh deui. Aya naon teh di diri urang? Teu beukieun kana Quran. Maca sholawat teu beuki. Zikir teu beuki. Ruhani urang teh anu bakal menghadap ka Allah can beuki. Karena urusan-urusan ibadah tafakuran. Introspeksi si hade ye, urang moal kebal deui kan bakal mararaot. Nu isuk, nu pageton, nu bulan hareup, nu tahun hareup, kok nu geus kolot mah. Huis geus lain di hulu. Di dieu geus. Jadi geus huisan si hade. Ya, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Ibu Haji geus ninggalkeun urang untuk selama-lamana, tinggal kenangan masa hidupna beserta suami tercinta, beserta keluarga, yakni anak-anakna beserta dulur-dulurna. Tinggal cerita waktu aya Ibu Haji mah. Tinggal cerita beuh mun aya keneh mah. Tinggal cerita nyana dicaritakeun ku urang, nyana geus aya di alam barzah, geus berangkat meninggalkan dunia untuk selama-lamana. Antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallahu ta'ala bikum. lahiqun, urang ge bakal nyusul datangan urang kuburanna. Bu Haji, Mak, Pak Haji Agus nomor neng ini geus heula ieu nya, kakak ge bakal moal kebal deui. Atuh antum lana salafun wa nahnu alaikum tabon, kakak ge bakal nyusul. Sadar kakak ge. Wa nahnu alaikum tawa wa nahnu alaikum tabon wa inna insyaallah taala bikum lahikun. Pasti jasa bakal nyusul, bakal lahikun, bakal nyusul. Mantap kula mun diajak ziarah ku almarhum Abah sok make bahasa Sunda. Diajak deui ku mitoha di Garut pakai bahasa Sunda ngomong. Diajak ku ajakan imam pakai bahasa Sunda, tapi khusus ngomong pakai bahasa urang. Kok bisa kos gitu sih? Nah, guys, apa keur carita jelema-jelema laluhur kos anu hirup bae biasa. Geus ieu kitu ke Haji Agus ge datang. Mak, geus tenang wae sih. Heeh, kalem geus ulah loba ngomong kana mah geus disodakohan, didoakeun goga engke ge ieu. Ka haji ge geus di dieu ieu, ulah mikiran ka haji geus, ka haji mah geus aya di mana geus lepaskeun bae geus. Geus geus disadiakeun ieu di dieu ieu. Geus siap tah gitu. Eta mah kan sakadar bahasa, maot mah wallahu alam di mana. Wallahu alam bating di Madinah, bating di Mekah, bating manehanana keur nyaba di mana. Eta mah keur carita doang. Eueuh nu nyaho urang. Nya mata taksibu goda. Teu nyaho urang, iraha urang. Naon isuk dipigawe, iraha, di mana maotna teu nyaho, ngan sakadar bahasa hungkul. Cik Raja Abdul Qadir teh mah lamun aya jelema ahli Allah maca Fatihana ikhlas jeung zikirna ikhlas la ilaha illallah hiji zikir nyana tiis karasana ngeunah. Tapi lamun aya jelema zikirna loba muatan. Muatan anu muatan anu muatan dibaca la ilaha illallah cek sakaol nu muktamad panas. Cek nya teh geus teh singkirkeun cek nya teh karasana panas. Lagi ka dieu bae mah. Tetapi cek sakaol henteu ya, tapi nu muktamad mah panas. Cek sakaol mah henteu. Nah ieu mah geus urang mah ulah caritakeun panjang-panjang, nu jelas mah geus teu butuheun dahareun dunya, ngan mah butuheunana doa. Mantap kurang tadi didoakeun doakeun doakeun karasa ku nyana. Ngeunaheun tiis terus. Ya, sodakoh-sodakohna karasa ku nyana tiis ngeunaheun. Tinggal geus jelas Ibu Haji mah maot ka alam barzah ya, di naon gitu salateun, di pidiahan, terus di tahlilan, maca Quran di kuburan, maca di dieu maca. Ieu mun urang sakumaha tadi Ki Fudoli saha nu macakeun Quran. Nah, tinggal kuari bareng mungkin keur hirup keneh. Masya Allah. Ya, itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ingat ke jelema azan nu tadi Ki Fudoli, aya jelema azan sorana jore. Ai tadi mah kan Ki Fudoli bagus. Ieu mah jore jasa suara. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Di Cipanas aing ngurut teh eta kos kitu azanna. Tah, tapi ikhlas. Ikhlas. Aya nu sorana bagus, Allahu akbar, Allahu akbar. Tapi hayang dibayar. Nah, beda kan suarana bagus hayang dibayar. Itu mah henteu ikhlas. Ketika ku jelema euy eureun sia jatuh ngeunaheun, eureun. Ke nu azan azan deui. Engke lamun jelema teu ngeunaheun kadenge jeung suara sia mah eureun. Ke nu azan azan nyana mah geus dorongan kolbu we azan geus kumaha nyana bae geus eueuh maksud hayang ka alam, eueuh maksud hayang dibayar, eueuh maksud naon, azan teh azan bae dina waktuna. Nah, kebel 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 aya orang Kristen neangan, kafir Yahudi neangan. Aya nu sok azan Allahu Akbar Allahu Akbar teh mana imana? Itu. Emang aya naon kula deuk asup Islam tapi ku nyana bae. Mendingan itu bae Ki Fudoli bagus. Sorana agem nyana mah henteu. Henteu cek henteu tertarik. Eta mah jang paranti pamer doang. Yahudi ge nyahoeun, Yahudi ge. Yahudi ge nyahoeun, Masya Allah. Ieu mah cenah hayang kanu ieu bae. Rahasia Allah, rahasia ikhlas henteu kudu bagus. Rahasia ikhlas henteu kudu hebat. Rahasia ikhlas bakal tembong keikhlasan. Ulah cicing di kota, ulah cicing di nu rame, cicing di gunung, ikhlas bakal kaambeul jeung kadeuleu. Suarana bagus, ngajina hebat, tetapi eueuh ikhlasan, hebat tinggal hebat, bagus tinggal bagus. Tetep bae ketika dek asup Islam mah moal diteangan. Loba jasa jelema nu dek asup Islam di Jakarta, mui aya kiai loba, embungeun. Neangan kiai urang lembur bae cenah. Bere Haji Pendi, hei kumaha nu kos kitu. Gila aing mah hadiruna ge. Teu daekeun. Neangan nu ikhlas. Aya rahasia Allah. Masya Allah nya, aya jelema buta terus suarana jore. Nyana ngomong, Ulama ku Allah dinasibkeun hiji buta, nomor kedua suara jore cek nyana. Tetapi kula doakeun sing bisa ibadah ka Gusti Allah, hate kula eueuh nanaon ngan Allah doang. Matana buta, sorana jore, tapi kolbuna kolbu Allah. Masya Allah. Ieu ditareangan ku jelema si buta jeung si goreng joreng sora. Aya nu bagus sorana, wah matana ge cekas. Wah tapi tilok diteangan. Aya naon sih? Di balik eta ternyata horenganan ikhlas. Nah iyalah urang kudu bisa ikhlas, syariat tapi ikhlas, syariat tapi ikhlas, syariat lillah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hiji, ibadah ka Gusti Allah. Dua, teangan keikhlasan urang sampaikan ke urang bisa berbicara sorangan, kasalahan urang bisa kanyahoan ku urang sorangan. Engke ikhlas mah kos kitu tah. Ji aing salah tah. Aduh aing teu bener tah. Kan jelema nu teu ikhlas bang tilok buka pikiran salah, teu narima. Jelema lamun ikhlas bakal narima salah tah aing. Aduh Masya Allah, aing teu bener. Ceurik ka Allah. Hampura Gusti salah atuh. Tapi lamun nu teu ikhlas mah teu ikhlas. Boho atuh. Ngomong lagi hebat kan? Aing hebat kan? Geus moal aya tandingnya, aing hebat kan? Tinggal paehna doang kan. Wari teh keur usum jasa ieu paeh. Ya Allah ya Rabbi, tapi ieu SPBU geus teu diangkat ku ari. Heeh, geus aing mah SPBU bae lah. Embung teh mah pagawean Ki Pudoli teh mah. Mah SPBU. Tereh geusan ku ari. Nah, jadi sakitu geus yakin maot geus di hareupeun urang, urang teh tetep bae teu leeh hate teh. Henteu daun kitu garana leuleus, padahal mah kafa bil mauti wa izo. Cukup nasihat eta paeh. Geus lamun urang ngadenge nu paeh gegeraan hareupan ku urang. Kieu beta pandang ku jahoreng sia jenderal jeung modar horeng. Komo aing RT, aing mah koit meureun. Kudu ditapakuran ku urang sebenarnya. Teu saha teu saha. Henteu anu maha agung Kangjeng pupus. Pak Harto nu sugih paeh, Gus Dur maot, Haji Pendi koit bakal. Atuh kudu diakurkeun bahasa ge. Ai ka Kangjeng mah pupus, ka Pak Harto mah cukup paeh, ai ka ieu mah koit. Kudu diakur-akurkeun. Atuh aja tukang beca pupus. Aya nu maot, mana tuh paling ditu bumi Mang Haji Salim tukang beca pupus. Dia teu pantes. Itu teu pantes kan, tukang beca pupus, tukang beca mah modar cukup. Atau paeh. Cukup paeh. Tapi lamun Ustad Fudoli cenah tah maot, Haji Pendi koit. Jadi sabahasa-sabahasa. Nu jelas badek bahasa naon ge paeh-paeh keneh. Nah, kuari kan usim paeh teh. Tapi urang sieun. Sieun ka paeh teh, embung paeh, mantak siap untuk di lockdown embung paeh. Menghindar dari mati urang cicing bae di imah teu masalah. Sieun ka paeh, embung paeh, boro paeh gering ge embung. Sebab aya penyakit corona. Penyakit corona eta adalah makhluk Allah anu abstrak teu kadeuleu. Saha anu pernah neuleuh penyakit corona? Eueuh. Maha kawasa Allah nyieun penyakit teu kadeuleu tapi dipekekasieun ku sadunya. Beuh, pohara jasa. Di Bekasi mah pohara kasieunanana, di Karawang, komo di Tangerang mah. Sieun ka paeh teh, corona na teu kadeuleu. Cicing bae di imah, ai kanu nyieun corona na teu sieun. Padahal mah corona mah makhluk Allah anu nyieunna, ai ka makhlukna sieun, ai ka Allahna teu sieun. Kudu introspeksi diri urang, aya naon sih di diri urang, kunaon aing henteu sieun ka nu nyieunna, sieunna teh ka makhlukna. Nah, mulai kurang rada ditoelan hate urang, hate goblok sia, awak tolol sia, awak boloon sia ku urang. Ku urang lamun urang itu bisa kikituanan nyewa jelema, coba aing pang bloon-bloonankeun. Ayo coba sewa ku aing. Bloonkeun aing. Ai si ieu mah teu kudu disewa, emang bloon aslina. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hebat lamun jelema geus ngebloon-bloonkeun diri, hebat lamun jelema geus ngatolol-tololkeun diri, goblok sia awak. Kunaon sia teh ai ka panyakit sieun, ai ka nu nyieun panyakit teh sieun, tolol sia awak. Kunaon ai ka polisi sieun, ai ka malaikat Israil teh sieun, goblok sia awak. Polisi ge bakal bae komo sia, goblok sia. Sakali deui goblok kabehan asana. Nasehatan awak urang ieu. Masya Allah kari. Teu babari hayang sieun ka Allah teh horenganna. Teu babari, teu mudah hayang sieun ka Allah. Ulah sagede urang nu teu ngaji, sagede Ki Fudoli nu tadi ceramah ge can pupuh sieun ka Allah. Janya nama atuh nyebar undangan pan supaya diondang penceramah ternama. Tah makan lain sieun ka paeh, tah makan hayang amplop. Ai si ieu mah leuwih parah ieu mah. Ceramah henteu naon teh hayang amplop pan goblok tah mah. Atuh itu onam rada deres aya gawena. Ieu mah gawe. Iraha rek sieun ka Allah. Iraha. Nah, kula boga dongeng dina hiji kitab aya hiji jelema susah nu tadina bodo kemudian ngadengekeun pengajian, kaharti dina ngaji horeng bakal paeh. Sanggeus paeh horeng bakal ditinggalkeun. Eueuh nanaonan ieu teh dunia, eueuh nanaonan ieu jabatan, eueuh nanaonan ieu kedudukan, eueuh nanaonan horeng kemuliaan, kemuliaan dunia mah. Horenganan bakal paeh roh menghadap Allah. Deres jabatan dibere ku Allah namun digunakan pake ngagungkeun syiar agama Allah. Dibere dunia pake ngaluhurkeun agama Allah. Bakal beramal jang dirina eta mah geus teu kudu dicaritakeun. Ieu kan mayoritas tapoho. Nyana terus bet tafakur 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 akhirnya bisa ngaji. Baca Quran bisa, tafsir bisa, wah fikihna jetu. Terus bagahan ngaji embung lobaan-lobaan lain menerima siswa baru. Lain kos kitu mah jurik tah mah kos kitu mah. Jurik ieu mah nu aya ge baralik spesial anu sejen we ngaji besi aing teu ikhlas. Beuh, neangan kiai kos kitu hese. Neangan kiai kos kitu teh hese. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Di mana ya? Abdi di Karawang. Aya naon? Abdi emak geus teu aya, bapak geus aya, teu bubuh abdi teh ayeuna mah nek ngaji bae tapi bari deuk sagawe-gawe. Hayang supaya dahar di kiai, ngaji di kiai, mantap. Iya karak ieu. Ayo geus. Geus ngaji sia di dieu. Mun aya di model sia bawaan ka dieu paehan aing. Tuh siapa kan goreng tungtung kan tolol. Asli, asli. Seperti gitu. Mana pesantren modern anu nu susah ditarima eueuh. Yatim piatu ditarima eueuh selain di dieu mah di Cikarang, pesantren Al Muhajirin yatim piatu loba. Fakir miskin ambalaya asal kadeure susah bae guruna mabur. Tah, ieu lamun kiai geus ngawilah-wilah, ieu mah sugih, ieu mah anak si anu, ieu mah susah, dibeda-beda. Geus lain kiai akhirat, kiai dunia. Ieu mah asalnya bae heulana. Asalnya bae heulana. Supaya orang bisa ngarandapan diri urang. Nah, jelema nu tadi teh bisa ngaji ngawuruk nya masyaallah, muridna saeutik barlet. Belet jasa belet. Tadi teh eta Fatihana kos anu dibacakeun ku Ki Fudoli teh ngalamin, ngalamin. Poe ieu bisa, isuk poe deui. Poe ieu bisa, isuk poe, tapi guruna Masya Allah ikhlas, sadar, tenang. Batur ge barisa ulah putus asa, insya Allah bakal bisa ngalaunan di pagahanan. Tina teu bisa jadi rada bisa, jadi bisa. Kos kitulah jelema bijak. Nah, dalam rangkanya ngawuruk seperti eta dengan penuh keikhlasan, alhamdulillah muridna barisa ngaji, nyana ge belajar wauh ka Allah melalui sababaraha makom. Mimiti belajar tawakal teh supaya rada bisa ke bisa, geus bisa ka dituna ke ahli. Ya Allah ya Rabb, teu ujug-ujug bisa tawakal. Syukur teh kudu belajar heula. Mimiti belajar heula engke rada bisa, engke bisa, engke ahli. Zikir ge zikir tadi dicaritakeun ku Ki Fudoli. Kudu belajar heula, mimitina belajar engke rada bisa, engke bisa, engke ahli. Nah, ieu jelema nu tadi teh belajar di hiji guru, Masya Allah datang ka hatena teh memandang dunia ieu hina. Akhirna nyana nyieun maisyah jang sapopoena ngala suluh. Ngala suluh ke dijual. Terus pake dahar anak pemajikan jeung santri. Ke ngala suluh deui ka leuweung ka gunung. Hasilnya dijual pake dahar dirina pemajikan jeung santri. Masya Allah. Nah, kitu teh tak kitu tahunan. Datang ka karasan nikmat ngala suluh. Karasa boga duit hasil ngajual suluh teh pake ngabiayaan keluarga jeung santrina. Nikmat ngeunah. Kebeneran aya hiji jelema sugih anu tatadina baji dorang tobat. Oh, tatadina mah pokona mah di baina aya lenong aya nyana, aya jaipongan aya nyana. Di Karawang mah naon ngaranna? Lain lenong lain jaipongan naon ngaranna? Di Karawang teh di Karawang lain naon anu haju awewena dibawa punya teh ka ditu rongge nyahoannya saja Agus rongge. Tatadina di mana aya bajidoran di dinya nyana depak, di mana aya main koprok nyana mah lain main naon kadang-kadang anu sok makan bandar aju bandar mah mung rugi asal teu boga bejang mayarna dialungkeun kabeh nyana na indit blow teh bandarnya orang-orang Cikarang bandarnya. Tah kabelah dia mikir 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 tobat. Datanglah ka kiai, cak kiai teh babari tobat mah geus be lobakeun istighfar ka Gusti Allah, baca sholawat ka Gusti Allah, mun boga keneh harta sedekah sedekah. Geus sakitu insyaallah komo di dinya geus kolot mah. Akhirnya dilaksanakeun istighfar teu eureun-eureun, sholawat kitu keneh aya guruna tapi ayo guruna makan kos istighfar di Karawang, istighfar ongko, sholawat ongko, mentana dunia kan salah. Tahajud teh menta supaya sugih kan salah. Aing tahajud bae tapi teu sugih-sugih dia tuh kunaon kadinya jurusanana tolol. Nah, lain gitu urusan tahajud mah tahajud jang akhirat, urusan dunia mah tani dagang. Ieu mah lain tahajud ah supaya dagang rada maju eueuh jurusan. Salah. Nah, ieu mah geus rapi. Istighfar, sholawat, sodakoh, istighfar, sholawat, sodakoh, istighfar, sholawat, sodakoh. Akhirnya nyana hayang manggihan jelema hebat. Cik anu Sugito coba ayeuna aing panggihkeun jeung jelema nu hebat mana sih? Mun wali, wali nu mana, di mana ayana coba aing hayang kapanggih. Aya nu ngabejaan tuh hebat mah kiai anu santrina lah paling ya aya we 15 20. Haju nya nama tidak disumbang ku pemerintah. Pokos di Karawang bae di Cikarang pan tilok daek disumbang ku pemerintah. Tilok daekeun jeung proposal. Hebat da eta kiai di dieu teh kos kararitu. Mun aya mah. Tah, aya nu ngabejan tuh kiai itu tuh. Naon pagaweanna? Nya nama ngalah suluh. Hasil suluhna dijual, duitna pake ngebiayaan keluarga jeung santrina. Embungeun disumbang ku pamarentah kecuali ku jelema-jelema tertentu. Embung bae nu ngaran di pamarentah. Emang haram? Henteu nyaritakeun haram, embung. Coba hayang nyaho kehebatan anak. Dituturkeun ku nyana ka leuweung. Meme asup ka leuweung nyana geus sedekah bae ka fakir miskin. Asal kapanggih jeung fakir tah, miskin tah, yatim tah. Beh. Hebat da eta jelema anu tobat. Pokona geus terkenal, asal aya nyana pasti merek. Tinggal ieu kiai dah balik ti gunung manggul kayu geus siap bae nyana kieu. Ya sumbang ku aing sih. Kadeule ku si kiai teh adek nyumbang ngadoa ka Allah. Ya Allah ya Rabb, istiqomahkeun hate abdi, pangrobahkeun ieu kayu supaya jadi emas. Sakitu bae abdi mah. Gusti. Dipanggul we kayu. Begitu dipanggul ditahan ku nu sugih. Eureun, ieu naon ieu? Lain naon cek. Coba turunkeun. Kayunya dek dijualnya. Geus, kuari kayu ieu dibeli ku kula, selanjutnya ulah neangan kayu, ulah neangan suluh. Geus ku kula disumbang sabaraha kebutuhanana sapoe, sabaraha kebutuhan-kebutuhan nu lainna ditangkes ku kaula. Coba bae cenah buka. Dibungkus kayunya. Barang diturunkan ke handap dibuka jadi emas. Jadi emas nih kan. Cak nu sugih teh jatuh aing kumaha sodakohna. Ieu mah emas. Masya Allah. Tah Haji Pendi mah hayang tah wiridanna kos kitu tah. Coba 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 na kiai teh wiridanna kumaha cenah kos kitu. Atuh emang nya mah cek urang Tangerang teh menyongnyong. Nyaho nyongnyong tadi deh. Akhirnya lantaran emas kaget. Kaget. Atuh geus teu daek sodakoh nu sugih teh geus lah. Geus bawa bae ka ditu. Nu kumaha nyodakohanna atuh jeung emas ini. Geus tutupan deui ngadoa deui, ya Allah ya Rabb, robahkeun deui ieu emas jadi kayu deui. Bawa jual jadi kayu deui. Balik ka imah sakumaha biasa. Sakumaha biasa nu sugih datang deui ka dinya. Kula kaget cek paleharana ai eta unggal sababaraha waktu ka gunung atau ka leuweung bejana neangan kayu tapi geuningan jadi emas, nu diteangan teh emas. Nah ieu teh kumaha lalakonna? Sakali ditanya teu dek kajawab, dua kali ditanya teu dek kajawab, katikal katilu kali mah ngajawab. Ku embung-embungna kula dibere ku batur besi di akhirat handap martabat kula. Geus bae kula malah magahan ngaji bae saaya-aya. Tah neangan kiai nu kos kitu tadi Indonesia hese. Lain hese deui cak urang Madura wah huas. Masya Allah. Ieu mah pan kiai lain lawan lain hayang disumbang. Deres kiai keneh mah hayang disumbang, ieu mah lain. Masya Allah geus hayang disolawatan ke bae geus paeh ngaji. Jadi solawatan ku kami kabeh nyumbang. Tah ieu maknana jelema anu geus ka Gusti Allah mah henteu nyong-nyong kana dunia leutik nilai dunia. Ketika dunia dek dipetakeun eueuh masalah, tetapi di jero hatena geus eueuh nanaon. Masya Allah eta nu sugih teh hayang guru akhir. Geus kula mah pokona kajian ku kumaha ge deuk dikukumahakeun ge ngaguru supaya hayang boga perasaan modal kos kitu. Cik eta kiai moal kuat. Geus. Ente mah ente bae usaha lillahi ta'ala. Ente mah ente bae hayu bae teruskeun sarua engke ge. Jelema anu ibadah melalui ilmu, ibadah melalui kamaripatan, ibadah melalui dunia, ibadah melalui tahta jabatan sarua asal dipakai ibadah bae ge insyaallah. Henteu, kula mah hayang belajar, hayang belajar. Lantaran sababaraha kali akhirnya ditarima. Belajarlah nu sugih ka kiai nu tadi. Sanggeusna belajar sebulan, setahun, Masya Allah, sarua dibere pandangan hina terhadap dunia. Jelema lamun geus hina memandang dunia, lain eureun digawe, lain eureun tani, tapi duniana dipake terus ngabangun agama Allah. Leutik dunia di leungeun manehanana pake ngabangun mushola, leutik di leungeun manehanana dunia pake ngabangun masjid, leutik dunia di leungeun manehana mun pake perang. Pan aya Haji Pendi mah di sisi di mana aya mushola euweuh keramikan datang ka kuari. Imahna mah bagus, mobilna mah hebat, tapi musolana Masya Allah hampir runtuh, hampir runtuh. Henteu izin ka musola. Eta ieu jelema aslina mah orang Karawang atau orang Cikarang. Tah. Terus ibadah, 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 cunduk kana waktu, ninggal kana mangsa, malaikat Israel kan datang menghampiri nu sugih teh. "Assalamualaikum." "Salam, saha ieu?" Cek malaikat Israel, "Kula bangsa langit." Bangsa langit malaikat meureun. Heeh. Aya naon ka dieu? Diutus ku Gusti titah nyabut nyawa. Alhamdulillah, Masya Allah, rindu kula ieu ka Allah, moal bisa kapanggih jeung Allah mun teu maot. Ayo geura-geura. Henteu, cek malakal maut teh, kula mah ieu ka dieu ge deuk nawaran heula, sekitar setengah jam deui maot nama. Besi hayang maot keur salat, besi hayang maot salat lagi keur sujud, besi hayang maot teh keur maca Quran, besi hayang maot teh keur tafakur, pilih hayu gegeraan. Masya Allah, setengah jam deui ke kula mandi, mandi wudu, salat, cabut nyawa kula keur sujud. Allahu akbar, pas sujud maot. Seperti etalah ahli-ahli Allah, seperti etalah ngeunaheun ditawaran maot teh. Mudah-mudahan mengaji balik di dia cepet-cepet malaikat Israel datang. Maksudnya nawaran hayang keur kumaha ngaji. Hayo geura ikrol di jelema loba kuari. Iya, maksudnya kehilatan dek hayang naon keneh. Dek hayang naon keneh ieu kan boga harapan, berarti hayang hirupan dek hayang naon keneh. Tuh. Dek naon kan batur bae lamun ditawaran maot teh. Kiai, kumaha lamun maot? Siap atuh, mantak zikir bae ge, maca tasbih bae ge teh hayang geura kapanggih jeung Allah. Ya Allah. Ini jelema suuzon jasa ya mah. Geus maot geus di bejaan tempatna bakal aya di surga, tingkah maotna ditanya hayang keur kumaha. Ya Allah, ya Rabb, Masya Allah Karim. Nah, malaikat Israel kuari ngadatangan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Datang ke Kangjeng Nabi Ibrahim, "Assalamualaikum." Salam. Jeng. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim teh, ieu bisa asup ka dieu ka tengah imah ieu. Emang nu nanya, pan aya satpam kan. Kangjeng Nabi Ibrahim mah sugih. Nu mantak bisa sodakoh teh ribuan manusia teh kan sugih. Eueuh tanding Kangjeng Nabi Ibrahim kabarahanana lantaran sugih. Geus dihareupeun imahna ge lain satpam satpam satpam, maksudna tanya urang mana besi butuh ngendong tuh di ditu, besi butuh dahar siapkeun. Ieu datang-datang aya di tengah imah bae, emang henteu aya nu nanya? Teu aya. Kok bisa ka dieu? Ieu izin ti saha? Izin ti nu boga imah. Ye, cek Kangjeng Nabi Ibrahim, pan kula nu boga imahna ge. Izin ti nu boga imahna imah. Ke ke ke, cek Kangjeng Nabi teu kaharti. Izin ti saha? Izin ti nu boga imah jeung ti nu boga boga imah jeung ti nu boga dunia. Ha. Ieu mah malaikat beureun. Gitu. Malaikat saya, abdi malaikat maut. Nek nyabut nyawa meureun. Henteu, silaturahim. Masya Allah. Batur Imam Haji Kangjeng Nabi di silaturahimana ku malaikat Jibril. Kangjeng Nabi Ibrahim samping malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israil. Insya Allah Mang Haji ge moal kebal malaikat Israil ge silaturahmi. Siap bae. Pokokna mah sing hade bae. Nah cek malaikat cek Kangjeng Nabi Ibrahim malakal maut kabeneran keur ka dieu. Kula mah ndek nanya bae. Ndek nanya naon? Nanya cara nyabut nyawa. Coba kumaha? Praktekkeun coba di kula. Hehe. Cek malakal maut kitu ulah pake ulin. Hehe, emang nanaonan henteu bae hayang nyaho bae hayang nyaho lah. Eh ulah. Ulah kitu beusi teh asup deui rohna ka. Henteu hayang nyobaan mah cenah hayang nyobaan saeutik bae coba saeutik. Henteu teh cek malakal maut kitu ulah pake ulin. Teu beunang maot mangan sakali doang. Ai kitu mah kieu bae atuh. Aya beda henteu nyabut nyawa jelema soleh jeung nyabut nyawa jelema anu toleh atawa jelema nu kafir. Wah tuh aya. Cek malakal maut jelas. Coba coba coba. Coba kumaha lamun deuk nyabut jelema nu soleh coba kumaha? Kieu cek malakal maut. Peureum. Peureum Kangjeng Nabi Ibrahim. Bentar, begitu bentar Masya Allah malakal maut berubah. Rupana kasep. Beuh, kasep. Nya seungit. Eueuh cawadeun ka kasepanana jeung kaseungitana. Neuleuh beungeut anu marah mah kitu Kangjeng Nabi Ibrahim ge molongo bae beuh. Malakal maut. Ieu lamun kos kieu yeuh jang nyabut nyawa saha ieu nu soleh. Amoh atuh ieu mah moal karasa nyeri. Ku neuleuh nu kasep bae ge ieu mah kakasepanana geus ngeunaheun jasa. Kieu lah cek malakal maut. Ketika kula dek nyebut nyawa jelema anu ibadah ka Gusti Allah, anu salat narapi, puasa narapi, zakat narapi, tahajudna konsisten, duhana kitu keneh, Quran lain sakadar dibaca tapi diamalkeun, rupa kula modal kos kieu kan senang urang neuleuh malakal maut kasep. Urang kan lamun neuleuh nu jore modal kieu bae kan seneb. Urang teh seneb neuleuh nu jore teh seneb. Masya Allah, urang naik angkot kuari, ngahiji jeung awewe nya jore nya bau. Asana urang maksudna pan deuk ke belah ditu, asana kakarak 10 meter ge naik turun. Ya kalau katanya mau enggak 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 enggak. Geus pokona mah ganti mobil aing. Lantaran ieu nu di sisieunana, ieu ge rada kaambe bae ieu mah ngajar rada lain deui. Asana. Tah. Eta malaikat Ibrahim ge Masya Allah senang jelema anu ahli ibadah maot ulah nanaon heula neuleuh malakal maut lagi senang. Geus. Cek malaikat Ibrahim coba lamun jelema anu maksiat. Kos kumaha coba? Peureum. Peureum malaikat Kanjeng Nabi Ibrahim. Bentak, begitu bentak, pingsan Kanjeng Nabi Ibrahim. Encananya canaon pingsan, gelepek. Aduh. Cek malakal maut ieu aing bahaya ieu lamun teu hudang deui. Pingsan. Kebal rada kebal rada kebal kebal oyag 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 robah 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 hudang. Begitu hudang cek Kangjeng Nabi Ibrahim malakal maut. Be eta si rupa ku jore-jore teh. Buuk geus lain buuk kawat. Beungeut geus Masya Allah. Hei, pokona mah ieu mah nu mah karasep teh kecuali si eta. Nu sejen mah karasep jore lagi jore nya hideung hideung aya di nyana jore aya di nyana bau aya di nyana geus pokona mah oh pupurieun mah. Boro-boro dicabut nyawa neuleuh lagi geus teri. Ya Allah ya Rabb, cek Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, ieu model kieu jang saha ieu? Ieu jang jelema-jelema mukmin tapi nu tara salat. Jelema mukmin nu tara zakat, jelema mukmin tara puasa, jelema mukmin anu geus nisab haji teu daek haji, pokona teu ngalaksanakeun ibadah rupa kula model kos kieu, Masya Allah. Bayangkeun ku urang diri urang bakal manggih malakal maut kos kumaha. Mantak kula sering ngahadiran jelema nu maot. Geler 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 ke cicing. Aya nu senyum senyum, aya nu merengket merengket ke senyum senyum. Nah, ketika hadir malakal mautna melongo, mukminin mukminat mah seperti eta. Nah, jelema teu ibadah mah seperti tadi tah. Malakal maut rupana model kos kitu. Cek Kanjeng Nabi Ibrahim, coba malakal maut lamun kafir kos kumaha? Mun kafir coba rupa kafir moal kuat. Cek malakal maut, geus kula moal ngarupa jang kafir, moal kuat. Henteu, ieu mah sakali coba, ieu hayang nyaho doang. Moal kuat Ibrahim, henteu, ieu mah hayang keukeuh Kanjeng Nabi Ibrahim. Peureum atuh. Begitu peureum bentangna saeutik-saeutik. Kanjeng Nabi Ibrahim kuat malah gitu. Saeutik-saeutik masih teu kuat, kakara ge kakara ge saeutik doang ge geus ngagolepak. Lantaran jorekna dua kali lipat tibatan nu tadi. Seremna dua kali lipat tibatan nu tadi. Angkerna dua kali lipat tibatan nu tadi. Nah, iyalah jang para kafirin mah modal geus kitu, mantak kafir mah dek maotna ge aya nu lulumpatan. Di Tangerang makan loba Cina, asal dek paeh aya lulumpatan. Asal dek paeh teh wah pokona mah geus rupa-rupa. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, jang itibar diri urang, urang bakal maut buah isuk bapak geto. Pasti malakal maut datang, rupa malakal maut datang ke urang modal kos kumaha. Mantek sing hade bisi aya nu assalamualaikum, assalamualaikum, deuleuh heula rupana. Aya di ditu ge. Tas gaji kos kieu, tas gaji kos kieu, budak leutik kan ngadengekeun bae kieu tah. Kebeneran bapana nyandung. Bapana nyandung pas giliran ka makna. Datang maghrib. Sekitar jam 6 lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jadi buka bae. Buka cek mana? Lawang buka. Begitu dibuka, wah, lulupatan di imah. Kunaon sih lulupatan? Ah, malakal maut mah. Emang gue tadi kamari ge ngaji cenah jorek jasa tuh jelema jorek bari. Eta mah bapak sia goblok. Ai kan malakal maut. Ya Allah ya Rabbi. La ilaha para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hati-hati besi aya tamu kasep atau jore, hati-hati ambeuna besi seungit atau bau, hati-hati. Mun disuguhan ku urang cai, mun disuguhan dahar geus teu daekeun, mulai si hade. Sebab dicoba ku urang mun aya tamu suguhan, lamun daek keneh jelema berarti. Jelema tah mah, komo haju merkat mah tah mah jin. Lain jelema deui tah mah. Urang kan sok dibaca qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil alladzi yuwaswisu fi sudur minal jinnati wan nas. Berarti kan aya setan ti manusia, aya setan ti jin. Kajenting rupana manusia tapi jadi setan. Eta qul a'udzu birabbin nas modal qul a'udzu birabbin nas, qul ucapkeun ku anjeun Muhammad ngalindung abdi birabbin nas ka pangeran manusia Allah, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, tina panggoreng-gorengna waswasil khannas. Waswasil khannas setan. Saha ye? Minal jinnati wan nas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, anu osok nyalirukeun ka hate manusia ti golongan jin, ti golongan manusia. Jadi jin mah jelas aya nu jin setan, aya nu jin lain setan, aya manusia setan. Nu modelna teh manusia setan teh sok datang ka kiai minta doa. Ieu kula ge sok mikiran bae. Sok minta doa teh setan teh tah. Nu kos kumaha cenah kita nu endek calon DPR eta setan sebenarnya. Eta sok datang ka kiai minta doa na goblok deui didoakeun ku Ki Fudoli. Orang sarua setan meureun nya. Kiai ge kudu hati-hati. Mun datang-datang nu kos kararitu teh besi golongan setan besi. Tapi ai DPR nan bener mah untuk memperjuangkan agama teh lain setan tah jelema bener. Nah, tapi lamun di luar nah non ngaluhurkeun agama berarti ieu min jumlati setan. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang bakal maot, malakal maot bakal datang ka urang pasti jasa, kadeuleu ku urang malakal maotna rupana bakal beda-beda. Nu ngabedakeun rupa malakal maot adalah amal ibadah urang. Amal ibadah urang bagus kasep seungit, amal ibadah urang rada jore kasep tapi kurang seungit, amal ibadah urang na jore jore deui malakal maut, amal ibadah urang na jore na ge jore na deui, jore na deui na jore na deui malakal maut. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ngan ieu mah ala kadar supaya urang ngeunaheun menghadapi maut, ngeunaheun menghadapi kubur, ulah eureun-eureun maca tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, memeh sare maca surat Tabarak. Hanggeus datang ka tamat. Boh cenah kiai teh mah. Lain bantrak-bantrakeun tur maca surat Tabarok mah. Aduh. Atuh. Lamun henteu maca surat Tabarok, macana maca bismillah bae 1000. Tuh sia mah hese aing pagahan. Maca kulhu gitu, kulhu heula, kulhu 1000 memehes. Atawa bismillah 1000. Emang dasar kemarin pijoreun malakal maut nya. Geus gideg bae nya. Atawa cara Kangjeng Nabi bae maca kulhu tilu, falak hiji, nas hiji, tiupkeun ka dieu. Usapkeun ka awak kabeh. Hiji dijaga awak urang. Urang keur sare kan teu nyaho. Aya bayongbong besi asup ka ceuli, aya sireum besi asup ka ceuli. Ya, aya WA asup ka ceuli. Ya, iya kan sarua leuwih jahat tibatan sireum WA mah eta. Sireum omah karayap karawat bisa ditepak WA mah kan. Waduh, tatadina tunduh ge jadi henteu kan. Masya Allah, bibirna doang nya teu kuat ieu kering. Aduh, deres barakena mah geus kolot goblok, Masya Allah. Nah, eta kan kos kitu teh coba. Atawa lamun aya Ki Fudoli mah azanan pun. Heuh, ceulina azanan. Nu diazanan bener, nu ngazanan ke teu bener. Azanan, ya Allah ya Rabb. Ulah ulah disepelekeun ya. Urang geus bakal maot ya. Tabarok, mun bisa tambah waqiah, mun bisa mah deui cara Imam Ghazali, surat Kahfi jeung surat Yasin moal kaburu hees. Itu moal kaburu hees sama kos itu. Imam Ghazali mah surat Kahfi, kemudian surat Yasin, Tabarok, Waqiah, karakul 1000, Masya Allah. Nu mantak thoriqoh dari berbagai thoriqoh loba anu ngamalkeun di dunia, hiji doang thoriqoh Ghazaliyah nu carang. Sebab fullnya nama 24 jam teh eueuh rehat. Eueuh rehat ditinggali ku urang dina thoriqoh Ghazaliyah deuk saha ye si anu neruskeunana. Eueuh rehat sama sekali. Qadiriyah masih enteng, Naqsabandiyah gitu keneh. Qadiriyah wa Naqsabandiyah nu aya di Indonesia masih, Rifaiyah ge masih, Utsmaniyah gitu keneh, Khalidiyah masih keneh, tapi lamun urang ningal rangkaian Ghazaliyah ya Allah, Endek sarena ge surat Kahfi, Yasin 3 kali, Waqiah, Tabarok, Kulhu 1000, Bismillah 1000. Endek iraha heesna. Endek iraha hees. Tuh kan? Kan ai Qadiriyah mah gampang, saeutik jelema mah. Sare biasa bae, ke hudang ke beuting, mandi wudu, nah paling ge zikir we salat 2 rakaat zikir, hees deui gampang. Tetapi Ghazaliyah mah pohara. Hese eta mah geus bae eta mah nya, lamun teu bisa maca surat Tabarok, kulhu 1000 teu bisa keneh, bismillah 1000 teu bisa, kulhu bae 3 paling ringan di Kangjeng Nabi sakali deui, kulhu na 3, falak na 1, nas na 1, fatihah 1. Tiupkeun ka leungeun dua. Terus pusat karak. Insya Allah hiji sakarat nang ke babari, nomor kedua ke di jero kuburan anak aya nu mangjawab. Urang maot, sanggeus maot terus dikubur, geus dikubur talqin. Begitu talqin la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumitu wa hayyun daimun la yamutu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir, kullu nafsin dha'iqatul maut. Cek Imam Subki didinya orang hudang. Hudang langsung nyekel, oh mau bentak. Oh, tatap. Innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Diung. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Urangna di jero kubur nu maca talqin di luhur maha kawasa Allah kadenge. Urang mun masih keneh hirup boro-boro urang di jero tanah di kamar aya jelema jojoakan teu kadenge. Tapi geus maot urang geus aya di alam barzah, urangna di jero kubur nu talqin di luhur kadenge. Mun teu percaya geura paeh ge. Coba ge. Kita aja begitu langsung. Idza sa'alaka marbuka wa man nabiyuka ngadengekeun memperhatikan sampai selesai. Beres baralik nu ngubur datang memeh datang malaikat Munkar Nakir malaikat amal heula datang. Masya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Urang nanya ieu nu maot teh ieu saha ieu? Ieu babaturan ente waktu di dunia. Ih, jasara henteu boga batur kasep kieu. Ieu bak kasep amat. Ih, ieu geus tenang bae. Engke heula heula ieu saha? Ieu teh salat 5 waktu, puasa Senin Kemis, samping Ramadan, sodakoh Rajab jeung sajabana, tahajud duha dihijikeun jadi kula ieu teh malaikat rahmat ngaranna amal teh geus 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 tenang. Pokona kieu bae lah ente mah tenang we sakedeung di bakal aya malaikat Munkar Nakir nanya kula nu ngajawab ente tenang. Masya Allah. Keur meujeuhna di jero kubur kos kitu urang aya nu ngabubungan deuk kumaha teu ngeunah. Ngeunah. Datang walaka malaikat Munkar Nakir deuk nanya teh nyana geus aya. Munkar Nakir di hulueun nyana geus aya. Munkar Nakir di tengah nyana geus aya. Munkar Nakir di suku nyana geus aya. Bahkan mun urang maca surat Tabarok, surat Tabarok na ge misah jadi malaikat khusus. Begitu nanya, deuk nanya, ya saha cek malaikat Munkar Nakir. Satpam. Satpam. Ulah wani-wani nanya. Ye, kalang dada. Ya Allah, nu ngajawab Tabarok. Alhamdulillah kok susuk maca bae sia. Ngeunah bae. Potongan nya kos kitu. Iya kari. Tabarok. Ya Allah ya Rabb. La ilah. Carita tentang di jero kubur kabeneran jelema nu jore salat tara zakat kitu keneh dan lain-lain sebagainya amalnya dihijikeun mabok zina judi main remi naon deui teh batur remi teh tuh domino naon deui cepet naon deui cepet cepet sebutan bae cepet bandar meureun ya. Ya Allah ya Rabb. Begitu poek di jero kuburan bayangkeun nu tadi makan caak. Dimantak doana ge eta Kangjeng Nabi ya Allah. Ausi madkhalahu dan lain-lain sebagainya. Nah, ieu begitu poek jol jelema nu kos kitu aya remeng-remeng. Remeng-remeng rada kadeuleu mah. Ieu saha? Saha-saha. Ke ieu saha ieu jore amat. Eh, ieu batur sia. Asana kula teu boga babaturan kos ieu paling jore ge Haji Pendi kok ieu mah jore amat. Ya sia. Ieu batur sia. Batur di mana aja kula mah teu boga batur kos. Ah, salat sia henteu aing. Puasa henteu aing, zakat henteu aing, sedekah tilok aing, haji henteu aing tah amal-amal sia ya mabok ya zina ya judi dijadikeun aing. Sakedeung deui sia bakal aya malaikat Munkar Nakir. Mawa pentungan sia aing mah teu tanggung jawab rasakeun ku sia. Bayangkeun ku urang. Masya Allah kan. Nah iyalah hati-hati urang bakal jasa seperti eta. Malam ieu sugan jadi itibar ka urang. Hati-hati sih hade urang bakal menghadapi maut, amal urang bakal dibuktikan ku Gusti Allah bakal jadi batur urang. Sakumaha anu dijelas-jelaskeun yatba'ul mait salasah. Hiji amal, nomor kedua na dunia, nomor katilu na ahli, nu dua indit balik, nu hiji jadi batur urang terus be, mimiti asup ka kubur, datang ka terus ngebaturan urang ka mahsyar, terus timbang amal batur urang terus bae nutur-nutur urang bae nu eta. Bisa dibayangkan ku urang lamun batur urang joreng terus nu nutur urang bae, mana teuing isina, mana teuing sieuna, mana teuing ah. Mulai ti ayeuna urang rada dibuka mata hate urang, mumpung aya keneh waktu sing hade nya urang ngenali ka Gusti Allah ku cara urang guguru ka nu geus nyaho ka Gusti Allah. Urang baca sholawat guguru ka nu geus bisa maca sholawat. Urang salat guguru ka nu geus bisa salat. Urang endek zakat guguru ka nu geus bisa zakat. Aya aturan-aturanana supaya urang maot aya dina ngalaksanakeun syariah tur ikhlas, intina urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebagai gambaran ti mimiti malakal maut tadi datang kanu soleh, datang kanu toleh, berikut anu kafir sing ada diri urang. Kemudian di jero kubur bakal aya malaikat amal, mun bagus ngalana malaikat rahmat, mun jore ngalaina malaikat malaikat azab. Sing hade ieu di jero kuburan urang nu bakal maturan urang saha. Nah, malam ieu urang tujuhna Ibu Haji anu sakumaha geus maklum kabehan, tanda kehadiran jelema ribuan ieu adalah undangan ruhna, lain sembarangan. Sebab jelema diundang ge lamun teu nyambung rohna mah. Lamun kula nyaritakeun tentang seputar ruh, kula tim mimiti hadiah tadi geus rada lain deui, aya naon ceuk kula ieu tah geus moal panjang-panjang dicaritakeunana. Nah, ieu undangan daripada ruh Ibu Haji, alhamdulillah. Nah, haja-haja coba urang undang saha bae, lamun teu nyambung rohna tek tek ceuli datang datang ka daek daratang bae. Lain sembarangan urusan berkat, lain sembarangan urusan dahar, lain sembarangan urusan ceramah, tapi urusan ruh Ibu Hajina anu terbukti kuari urang ka ondang ku anjeunna, kulangan sakadar nyambung lidah ti anjeunna sampaikeun bejakeun tadi kubur teh seperti eta, seakan-akan kula teh ieu teh nyaritakeun Ibu Haji, bejakeun ka umat, bejakeun ka keluarga, bejakeun ka tetangga kabehan, paeh teh tah seperti eta. Sing hade ya urang. Nah, lobakeun tobat ka Gusti Allah. Anu pernah mabok, naudzubillah min dzalik, tobatan ya Allah ya Rabbi, geusan kuari mah ti mimiti ayeuna geus moal mabok deui, boga duit ongkoh ulah kos kitu. Aslikeun tobatna, Masya Allah. Heuh eh siapa biasa sok bawa awewe di ditu teh di kali naon karena Kalimalang? Siapa sok ka Kalimalang eta tanggung jawab bupati eta berikut RT RT na. Atuh Cikarang mah cukup jang siksaeun urang Cikarang, aya Kalimalang bae ge. Eta teh urang Tangerang pindah ka dieu sebenarnya mah. Nah, sia biasa mah orang Kalimalang ku mah henteu. Kumaha atuh? Emang kunaon? Selalu leuis kieu deui kumaha. Teu jadi tobat mah kumaha kitu. Tobat aslina sehat boga duit tapi teu hayang. Sobat boga duit kemudian sehat tapi urangna embung sieun ka Allah. Eta karak bener-bener tobat. Panjang urang mun cerita tobat ieu mah geus bae lobakeun istighfar, eureunnan maksiat ka Gusti Allah. Komo ayeuna musim lockdown kieu, mani ngalockdown sorangan nurutan cara ahli-ahli Allah. Ahli Allah mah cicing di kamar sorangan we tanpa dititah ku pemerintah. Lockdown aing coba sorangan ye, nah hajakeun coba urang maca Quran, coba sapeting hatam teu ye. Coba kunaon di hareupeun TV aing kuat, coba maca Quran ye. Heuh, kakerlekan kakarek dua ayat heuh ayeuna ge geus aya sajengkal mah. Ya Allah ya Rabb, aneh urang keur tunduh tah maca Quran, kaluar deui neuleut TV, cenghar deui, cenghar kok baju eaan mah cenghar biasa. Asup deui ka kamar maca Quran deui, paeh deui. Aya naon teh di diri urang teu beukieun kana Quran, maca sholawat teu beuki, zikir teu beuki, ruhani urang teh anu bakal menghadap ka Allah can beuki karena urusan-urusan ibadah. Tafakuran, introspeksi sih hade ye urang moal kebal deui kan bakal mararaot nu isuk, nu pageton, nu bulan hareup, nu tahun hareup. Kok mun geus kolot mah huis geus lain di hulu di dieu geus jadi geus huisan sih hade ya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Ibu Haji geus ninggalkeun urang untuk selama-lamana, tinggal kenangan masa hidupna beserta suami tercinta, beserta keluarga, yakni anak-anakna beserta dulur-dulurna. tinggal cerita waktu aya Ibu Haji mah. Tinggal cerita beuh mun aya keneh mah. Tinggal cerita nyana dicaritakeun ku urang, nyana geus aya di alam barzah, geus berangkat meninggalkan dunia untuk selama-lamana. Antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallahu ta'ala bikum lahikun. Urang ge bakal nyusul datangan urang kuburana. Bu Haji, Mak, Pak Haji Agus nomor neng ini geus heula ieu nya, kakak ge bakal mal kebal deui atuh. Antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun, kakak ge bakal nyusul, sadar kakak. Wa nahnu alaikum tabaun, wa nahnu alaikum tabaun, wa inna insyaallah ta'ala bikum lahikun. Pasti jasa bakal nyusul, bakal lahikun, bakal nyusul. Mantap kula mun diajak ziarah ku almarhum Abah sok make bahasa Sunda. Diajak deui ku mitoha di Garut pakai bahasa Sunda ngomong. Diajak ku ajengan imah make bahasa Sunda, tapi khusus ngomong make bahasa urang. Kok bisa kos gitu sih? Nah, guys, apa keur carita jelema-jelema laluhur kos anu hirup bae biasa. Geus ieu kitu ke Haji Agus ge datang. Mak, geus tenang wae sih. Heeh, kalem geus ulah loba pokokna mah geus disodakohan, didoakeun oge engke ge ieu. Ka haji ge geus di dieu ieu, ulah mikiran ka haji geus, ka haji mah geus aya di mana aya di mana geus lepaskeun bae geus. Geus geus disadiakeun ieu di dieu ieu. Geus siap tah gitu. Eta mah kan sakadar bahasa, maot mah wallahu alam di mana. Wallahu alam bating di Madinah, bating di Mekah, bating manehanana keur nyaba di mana. Eta mah keur carita doang. Oh nu nyaho urang. Nya mata taksibu goda. Teu nyaho urang, iraha urang. Naon isuk dipigawe iraha, di mana maotna teu nyaho, ngan sakadar bahasa hungkul. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Balikan deui ka Ibu Haji, malam ieu urang diundang kuruhna sehingga urang datang, anjeunna ge hadir di dieu neuleukeun nyana. Oh, itu anak angkat aing cek nya. Ieu anak angkat kolot jasa leuwih kolot tibatan emak angkat. Teu kaharti aing mah sebenarna mah. Teu ngaku sorangan. Ya aya ge di ditu nini nini di Cilong teu diangkut. Jadi aku emak angkat goblok nanya teh. Dah, ieu diundang berarti untuk membuktikan. Nya, ayana lockdown untuk membuktikan para penggede. Ayana corona untuk membuktikan para penggede urang seperti etalah cek Gusti Allah. Deuleu ku maneh pemimpin urang. Ketika aya corona, ketika aya lockdown seperti etalah adab-adabanana, akhlak-akhlak seperti etalah. Lah ieu ge sarua diondang terbukti tah nya untuk membuktikan ruh almarhumah malam ieu nyana neuleukeun ka urang kabehan hadir di hadiahan geus teu butuheun cau, geus teu butuheun kue, butuhna Fatihah karasa ngeunaheun. Cik Raja Abdul Qadir teh mah lamun aya jelema ahli Allah maca Fatihana ikhlas jeung zikirna ikhlas la ilaha illallah hiji zikir nyana tiis karasana ngeunah. Tapi lamun aya jelema zikirna loba muatan muatan anu muatan dibaca la ilaha illallah cek sakaol nu muktamad panas. Cek nya teh geus teh singkirkeun cek nya teh karasana panas. Lagi ka dieu bae mah. Tetapi cek sakaolan teu ya, tapi nu mutamad mah panas. Cek sakaol mah henteu. Da ieu mah geus urang mah ulah caritakeun panjang-panjang, nu jelas mah geus teu butuheun dahareun dunia, ngan mah butuheunana doa. Mantak ku urang tadi didoakeun doakeun doakeun karasa ku nyana. Ngeunaheun tiis terus. Ya, sodakoh-sodakohna karasa ku nyana tiis ngeunaheun. Tinggal geus jelas Ibu Haji mah maot ka alam barzah nya di naon gitu salat di pidiahan terus di tahlilan maca Quran di kuburan maca di dieu maca ieu mun urang sakumaha tadi Ki Fudoli saha nu macakeun Quran. Nah, tinggal kuari bareng mungkin keur hirup keneh Masya Allah ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ingat ke jelema azan nu tadi Ki Fudoli, aya jelema azan sorana jore. Ai tadi mah kan Ki Fudoli bagus. Ieu mah jore jasa suara Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di Cipanas aing ngurut teh eta kos kitu azanna. Nah, tapi ikhlas. Ikhlas. Aya nu suarana bagus, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi hayang dibayar. Nah, beda kan suarana bagus hayang dibayar. Itu mah henteu ikhlas. Ketika ku jelema eureun sia jatuh ngeunaheun, eureun. Ke nu azan, azan deui. Engke lamun jelema teu ngeunaheun kadengena jeung suara sia mah eureun. Ke nu azan, azan. Nya mah geus dorongan kolbu we. Azan geus kumaha nyana bae geus eueuh maksud hayang ka alam, eueuh maksud hayang dibayar, eueuh maksud naon, azan teh azan we dina waktuna. Nah, kebel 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 aya orang Kristen neangan, kafir Yahudi neangan. Aya nu sok azan Allahu Akbar, Allahu Akbar teh mana imana? Itu. Emang aya naon kula deuk asup Islam tapi kunyana bae. Mendingan itu baik Ki Fudoli bagus. Sorana agem nyana mah. Henteu. Henteu ceknya henteu tertarik. Eta mah jang paranti pamer doang. Yahudi ge nyahoeun, Yahudi ge. Yahudi ge nyahoeun, Masya Allah. Ieu mah cenah hayang kanu ieu bae. Rahasia Allah, rahasia ikhlas henteu kudu bagus. Rahasia ikhlas henteu kudu hebat. Rahasia ikhlas bakal tembong keikhlasan. Ulah cicing di kota, ulah cicing di nu rame, cicing di gunung, ikhlas bakal kaambe jeung kadeuleu. Suarana bagus, ngajina hebat, tetapi eueuh ikhlasan, hebat tinggal hebat, bagus tinggal bagus. Tetep bae ketika dek asup Islam mah moal diteangan. Loba jasa jelema nu dek asup Islam di Jakarta, mui aya kiai loba, embungeun. Neangan kiai urang lembur bae cenah. Bere Haji Pendi, heh, kumaha nu kos kitu. Gila aing mah hadirun aja. Teu daekeun. Neangan nu ikhlas. Aya rahasia Allah. Masya Allah. Nya, aya jelema buta terus sorana jore. Nyana ngomong, Ulama ku Allah dinasibkeun hiji buta, nomor kadua sora jore cek nyana. Tetapi kula doakeun sing bisa ibadah ka Gusti Allah, hate kula eueuh nanaon ngan Allah doang. Matana buta, sorana jore, tapi kolbuna kolbu Allah. Masya Allah. Ieu ditareangan ku jelema si buta jeung si goreng sora. Aya nu bagus sorana, wah matana ge cekas. Wah tapi tilok diteangan. Aya naon sih? Di balik eta ternyata horenganan ikhlas. Nah iyalah urang kudu bisa ikhlas, syariat tapi ikhlas, syariat tapi ikhlas, syariat lillah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hiji, ibadah ka Gusti Allah. Dua, teangan keikhlasan urang, sampaikan ke urang bisa berbicara sorangan, kasalahan urang bisa kanyahoan ku urang sorangan. Engke ikhlas mah kos kitu tah. Ji aing salah tah. Aduh aing teu bener tah. Kan jelema nu teu ikhlas mah tilok buka pikiran salah, teu narima. Jelema lamun ikhlas bakal narima salah tah aing. Aduh Masya Allah, aing teu bener. Ceurik ka Allah. Hampura Gusti salah atuh. Tapi lamun nu teu ikhlas mah teu ikhlas. Boho atuh. Ngomong lagi hebat kan? Aing hebat kan? Geus moal aya tandingnya, aing hebat kan? Tinggal paehna doang tah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terakhir urang nyaritakeun Ibu Haji terbukti undanganana berarti aya amal anu tersimpan anu urang teu nyaho anu pasti jasa. Sekian amal aya loba amal tapi aya nu ikhlas hiji bae insyaallah. Urang doakeun mudah-mudahan sakabeh dosana dihampura ku Gusti Allah, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dulur-dulur urang, bapak urang, bapak kolot urang, kerabat urang nu geus maraot sarua mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana, ditempatkeun dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan anu hadir di dieu mudah-mudahan sarua maot husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.